Nu disebut ilmu hal teh ilmu nu pada harita rek dipake di mana orang rek wudu, mangka ilmu wuduna kudu dipersiapkeun. Lamun ilmu wuduna can nyaho berarti ilmu wuduna heula kudu diteangan sabab urang rek ngalaksanakeun wudu. Lamun can diteangan da can ngaji berarti urang kudu ngaji heula sabab urang rek wudu eta ilmu hal disebutna. Ta ilmu wajib kudu buru-buru diteangan teh kitu. Di mana orang rek salat ilmu salatna kudu dipersiapkeun, di mana orang rek wudu ilmu wuduna kudu dipersiapkeun. Geuning urang oge lamun rek ka Mekah mangka ilmu manasik haji lagi dipersiapkeun. Da memang kewajiban nanti. Ta ayeuna urang sok wudu unggal poe, ta ayeuna urang sok salat unggal poe, urang persiapkeun deui we, urang lebaran deui ame urang beuki ngarti kana tentang ilmuna ibadah. Kana tentang ilmuna wudu, kana tentang ilmuna salat jeung ibadah-ibadah nu sejen. Margi supaya ibadah urang kana asup kana kategori ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah asup kana kategori ibadah pasida, ibadah anu ruksak ku Allah Subhanahu wa taala.